Ya Rasulullah salamun alaik. Anu bahaya deui engke angin ke wetan. Ieu biasa angin beliun wetan coba. Deulekeun ke angin beliun wetan. Pernah terjadi kula ningali pisan. Waktu keur angin ambalayah tuh daerah dinya deket tah. Eta kadang kula keur diuk diri. Ya Allah, angin ulu ka dieu. Adzan kula kaberna tamu. Kadulu hidung segede tangkal kalapa, leuwih gedean setik. Wah, nuk nabrak ka dieu langsung kula adzan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah make adzan sika. Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah cek angin sedih nih ya asyhadu an la ilaha illallah atuh adzan ge rupa-rupa sih ye teu nyahoun cenah mah mun aya angin adzanna Allahu akbar Allahu akbar nah tabrak supaya atuh lagi siga ala salat tuh cak angin teu boga duit ka jeung kumaha ge ala salat langsung eta angin serius ya Pak belok Masya Allah da kula dari basak kadeuleu belok ke angin di arah kitu di arah juru wetan temu ngidul ka dieu Masya Allah pas melayang hayya 'alal falah angin nu kepondokan kata asana kejadian ya kenceng kan gue hayya 'alal falah kenceng jana bener kejadian Masya Allah nah iya angin dah kira-kira angin kaler angin barat nah hiliwir tapi bahaya tapi ieu beliun teu bisa ditahan kecuali hanya orang-orang tertentu nu bisa nahan ajur tangkal buah ajur tangkal kadu ajur tangkal ambon ajur kalapa ajur anu aman mah cukup sebab beliun mah di luhur sanajan cek tangkal kadu cek tangkal buah di arit ya tenanglah terus biasa yang mah di arit bener bae tokoh-tokoh teh aku ari sararengkleh kena angin beliun masyarakat ku ari ge culak cileuk bae lantaran deuk di arit kabeh imbas Masya Allah kan aduh kiaina ku ari dibere angin kaler ngahiliwir teu gede sebenarnya namanya punnya atuh aduh karasana raragagan ditangkal teu bisa nyekelan ku tiis-tiis ajur kabeh seperti etalah anekdot para aulia Allah sing bisa gerah hirup supaya bisa jeung kudu bisa sebab naon di akhir zaman angin teh kuari geus lain sakadar angin simal tapi angin bahaya ya Allah ya Rabb baheula makan urang ditanggapi dek aya naon-naon jadi PRT kapan eta teh wakil urang dan kuari lantaran angin geus bahaya heran iman aja gak dijadinya lu mana sih itu sebenarnya saya ieu jelema nu warariman ka Allah jeung Rasulna
tuluy make kana syariat hingga diamalkeun wa amilus solihati. Atuh di dunia nage dengan amal soleh teh make aturan syariat, ieu halal pigawe, ieu haram tinggalkeun, ieu sunah pigawe, ieu makruh teh, ieu mah bahaya henteu. Make syariat wa amilus solihati. Di dunia nage make aturan maot jaga kiamat yahdim rabbuhum biimanim. Engke ku pangeran bakal dituduhkeun jalan ku sebab iman waktu di dunia dituduhkeun jalan menuju surga Allah. Ya Allah, mantek cek tadi ge dijelaskan maksudna dengan iman biaya jana lahum nur yahtadun nabi yaumal qiyamah. Gusti Allah teh dibere cahaya anu dengan cahaya tersebut teh bisa menang pituduh ulah jaga di akhirat, di kuburan baheula di kuburan. Idza kharaja min qabrihi yudhi'u lahu 'amaluhu fi suratin hasanatin. Jelema mukmin maut fa innal mu'mina idza kharaja min qabrihi maut asup ka kuburan yudhi'u lahu 'amaluhu fi suratin hasanatin. Bakal caang kuburan teh dicaangan ku naon? Dicaangan ku amalna rupana fi suratin hasanatin dengan rupa nu cakep nu bagus nu indah. Payaqulu lahu cik rupa anu kasep ngomong man anta. Cak anu dikubur teh man anta saha anjeun teh kasep-kasep teh. Nya kasep nya marah main nya seungit saha anjeun teh man anta. Ngomong man ana amaluka. Kaula teh amal anjeun. Amal nu mana? Atuh eta teh apan ngaji unggal minggu. Anu haju ngadeukeutan tukang sate teh. Tina ngaji jadi nyaho kana wajib kana haram kan dilaksanakeun ku anjeun teh. Haju salat, haju qobliyah ba'diyah, haju usum puasa-puasa, haju penting nu tatadina teu hudang ge hudang. Kahudangkeun ku nu handap. Ya pegal bareng nu handapna utek-utekan bae. Aya tahajud teh. Ngan lah sarua ieu ibadah digigireun aya pamajikan ieu ge ibadah-ibadah keneh. Yak pamajikanna ka teu tahajud ulah loba omong. Ieu ge sarua ibadah keneh. Heuh nya kanyaan sarwana hareang burung. Tawal saleh ya Allah ya Rabb. Nanya jangan ban anta. Oh, ana teh amaluka. Masyaallah karim. Kumaha tuh? Geus tenang cek manehanana. Anjeun teh bareng jeung kula. Kuari tenang ke kiamat. Ulah bingung, ulah cangcaya. Kula terus-terusan ngabarengan anjeun. Nalika dihudangkeun ti kubur bareng ka mas kula bareng. Nalika ditimbang amal kula aya bareng digigit. Nalika ngajembat-jembatan Siratal Mustaqim kula nu bakal jalametkeun. Ya Allah, indah amat. Ketika nu maut dan upayna kafir wal kafir ma bidi zalik lalawana nanuta di palaya zalubi amalu hatta yanugulahun nar. Begitu hudang digubur ya jelema seremnya hidungnya bau calingan. Mata nage pohara nyorotna beuh buuk nage geus lain buuk sama injuk marada deureus keneh ieu mah okos kawat buuk da kana nya nanya man anta cak jada siananya saha aing teh kafir teh anu sia keur di duniana teh anti pangeran ya aing anu di duniana teh sia teh kapan teu ngalaksanakeun syariat Muhammad ya aing anu tadina teh sia teh ngahina ka urang Islam ya aing
anu tadi tiasa mak waktu di dunia teh kumaha aing bae hirup teh sejusa kumaha ngajurung ka jurung ku nafsu sia teh ieu aing jelema teh ku sia teh dianggap jelema bahkan dibunuhan teh ieu aing nah sia sakedeung deui sia bakal aya bangkalikat pun kana nu bakal nanya sia geus bae ditaja deui sia mah bakal dibodem ulah ayo sia engke bakal kiamat sia nu sok diomong-omongkeun ku kiai nu sia teu percaya teh anu sok muludan unggal buludan kiai teh ngocoprak bae teh anu cak nya teh kudu ikhlas sorenganan nya ge teh dibere amplop pamarah tolol teh kiai goblok tah mah kiai di ditu di Lampung lain di dieu horeng nu di Lampung ge urang dieu keneh ya Allah ya Rabb nah yes yang ke bakal na kiamat udang dikubur bakal na digiring ka masar sia bareng jeung aing engke teh sia bakal ditimbang sama saurang-saurang ieu aing ngabarengan sia bakal cilaka sia engke bakal ngajebat di jembatan Siratal Mustaqim aing ngangge jemburkeun sia ka neraka ge fala yazalu teureun bihi amaluhu kitu bae hatta yadkhulahun nar hingga ngasupkeun ka neraka. Masya Allah. Jelema mukmin anu amal soleh ieu mah bakal diberi cahaya ku Gusti Allah hingga nyaho jalan menuju surga atau diberi babari ku iman amal soleh di dunia iman amal soleh di akhirat bakal jadi cahaya jadi jalan teh geus di petak-petakeun ka dieu amal tibang terus datang Siratal Mustaqim trek brus sorga geus we ka salalorga ya Allah ieu bakal ngisi sorga teh urang hihihi begitu bangsa kerorit kabeh di dunia anak kos kiali sorga mah bangun teu ngarupa teh pinuh ku mengkerut ieu mantap barang Kangjeng Nabi ningali ka penduduk sorga ana aksarohal fuqara wal masakin lolobana penduduk surga teh horenganan fuqara jeung masakin urang boga naon di dunia iya teh jadi penduduk surga lamun sadar ulah ngahanju-hanju ieu mah teu sadar kieu sakunaon melotot bae itu budak keneh dagang karung kok maju aing makan ti memeh lahir geus dagang karung batu baju maju jana mah kabeli mobil kabeli tanah aing mah endahan beak mobil beak tanah ya enggak suka bumi aing mah kajeng hukuman teluh sabaraha duit sih teluh Masya Allah karim ya mukminin anu amal soleh surga di surga emang kumaha tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im gambaran curcor cai di surga teh di sisi ti gigir ti luhur teh sakumaha hayang urang caina teh teu make paralon urang hayang mandi make cai urang nak mungka mamana cai teh datang sorangan Allah karim teu kudu make paralon lain sorga make paralon lain sorga tuh kumaha mun rusak paralonna di mana aya material di ditu sorga ya Allah ya karim tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im pokona mah kieu bae lah helanan cek Gusti Allah kesimpulanna mah besi ente hayang jelas dakwahum fiha subhanakallahumma Allah nu ngomongna awas Allah nu nyariosna awas Allah nu nyaritana
Cak Allah surga ku hebat-hebatna dakwahum fiha subhanakallahumma pamenta urang hayang nanaon ngomongna teh subhanakallahumma dakwahum pamenta ahli surga fiha di jero surga subhanakallahumma urang cicing di surga kieu bae urang teh hayang buah jeruk cek urang teh dakwahum subhanakallahumma jeruk datang semua hayang apel subhanakallahumma apel datang hayang susu cai susu ulah bakal susu cai susu subhanakallahumma hayang kopi Lampung nu pahit teh subhanakallahumma ya Allah kapal meledung subhanakallahumma pokona hayang naon di surga bahasana subhanakallahumma eta teh bahasa tasbih nu mantak make eta di dunia na ge atupan ari jelema nu iman mah selalu maca tasbih subhanallah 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 masyaallah eta teh bahasa urang surga jelema nu ngabiasakeun di dieu maca subhanallah berarti eta teh seakan-akan geus di surga sebab engke di akhirat teh eta cak Allah dakwahum fiha subhanakallahumma menta naon bae pepentaana maka subhanakallahumma di mana bae ya Allah ya Rabb hayang cai subhanakallahumma hayang bubuhan subhanakallahumma keresat di jero hate urang teh gerentos teh hayang sare jeung bidadari nu urang eta teh langsung subhanakallahumma ya karim langsung datang geus teu make kutang teu make sempak mangkading awewe surga mah eueuh cedaan atuh jore manya barang dibuka jilbabna aya 12 pitak. Hei. Pitak. Sebab teu pernah bisul huluna. Ya Allah ya Rabbi Gusti. Aya bujalan aya gan teu doton. Di dunia mah nu geulis kadang-kadang doton. Macam sakjana teh pemajikan gelis-gelis teh mangan doton. Nah coba atuh aing macam sakjana sok nyekelan dotonna bae. Hi, hating bating. Masyaallah karim. Aya nu gelis tapi barang di deuleu sukuna rorombeheun. Di dunia tah mah kos kitu. Geus tah di dunia ieu yang mal kebal di akhirat mah malah mulus. Lamun kurang mantas dipake engke jadi parawan deui. Gisi pakai jadi parawan deui. Rang-rangdana. Ya Allah, ya Rabbi. Cukup dipanggil dengan subhanakallahumma. Di dunia mah kuari make susuit segala. Sweet. Aduh. Hese. Make keprok hese. Make HP mending mun aya batuan mun hese. Di akhirat subhanakallahumma ya karim. Mentek seringan ku urang di dunia maca subhanallah. Eta bahasa surga. Wa tahiyyatuhum fiha salam. Tatakramana kasopanana di sorga sopan santun sesama di sorga teh macana teh salam ya salam urang gampang ya salam masyaallah assalamualaikum salam tah eta mantak di dunia kurang dipake kuari ulah make good morning good afternoon putu bagus teh kos kitu goodbye. Itu bagus cek begitu. Nah, assalamualaikum. Masyaallah. Cek nu saurang assalamu alayna wa ala ibadillah salih. Cek nu saurang asyhadu an la ilaha illallah. Itu beres mah kabeh. Wassalam wa tahiyyatuhum fiha salam. Ya Allah ya Rabb. Geus bejaan ku Gusti Allah. Bejaan. Nah.
Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Tungtung ucapanana, tungtung doana, ngucapna teh alhamdulillahi rabbil alamin. Urang kapanggih papadana surah assalamualaikum ngobrol. Hayang jamuan-jamuanana. Subhanakallahumma daratang kabeh teng beres kurang dinikmati alhamdulillahirabbil alamin. Eta di surga seperti itu. Dilaksanakeun ku ahli-ahli surga. Jadi geus meta di dunia keneh lagi seperti eta. Subhanallah, daratang bisa dengar. Masyaallah kan. Kapanggih jeung babatur assalamualaikum salam. Tuh, terakhir da'wahum fiha subhanallah alhamdulillahirabbil alamin. Akhir da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Itu kifudali ai ngari ungkos gitu. Lamun berkata geus kadulu gede. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyatum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Pancang. Oh, berkata geus kadulu gede. Berkat letik mawon. Akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Teka dege ku masyarakat Inggris tadi canggih. Masya Allah, ulah beda-beda. Gede dek letik berkatna baca baik. Jadi Haji Pendi mah geus kos kitu baik tapi pokona terus baik jangan. Oh berkatan maling malah mah. Haji Pudori ona merada deres ya make doa-doa. Ya manteu make doa deui. Langsung baturkeun ngadoanya na mangis milihan we. Ijang anak ijang incu. Ya pamustungan teh jelemanya. Dasar turunan Cisoka meureun itu. Solear. Ya Allah batur mah pake adawahum akhir da'wahum alhamdulillahirabbil alamin make kene. Detik-detik nya manteu. Geus beres. Ai ini ka mana? Geus babur. Je besi teu bagian berkat. Bau. Ya nama atuh di mana kene geus mau karung teu lah. Ya Allah, ya Rabbi. Masyaallah. Horenganan setengah jurig teh jelema. Nah iyalah ya. Jadi kesimpulan anak jelema nu di dunia na teu iman ka Allah atawa ngan sakadar iman tapi teu amal soleh. Nah ieu bakalna di akhiratna lantaran radu bil hayati dunya. Lengkah-lengkah jeung kiceupna teh hanya sekedar dunia dan dunia. Wa tu'annu biha senangnya na ku urusan dunia dan dunia. Beunang kunyana dunia dengan jabatanana, beunangnya na dengan tahtana, beunangnya na dengan kekuatanana, beunang kunyana dan lain sebagainya. Tetapi horeng di akhiratna ulaika ma'wahumun nar bahkan wa subhanallahi min dzalik. Tapi jelema nu iman amal soleh, iman hungkul terjadi tapi kudu jeung amal soleh sebab iman bisa nuntun karena amal soleh di dunia nage make aturan ieu haram tinggalkeun ieu halal mantap urang ngaji ieu teh keur ngembangkeun iman supaya urang dituntun ku iman ketika ieu haram ulah ieu halal enggak tak ieu iman di dunia nage geus nuntun di akhirat nage yahdihim rabbuhum biimanihim sampailah ke surga di surga tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im bahasana dakwahum fiha subhanakallahumma pamen tadi surga asal hayang naon bae macana subhanakallahumma kapanggih jeung ahli-ahli surga jeung babaturan macana salam Ya Rasulullah salamun alaikum